Sampurasun. Abdi bade macakeun sajak ti Abah Sarjang anu judulna Lampean. Lautan pasawahan sagara pangemplokna rungkunuk pucul lebur jeung totoang nu ngembat panjang saksi asih nu langgeng manteng ti dapuran pare anu ririaban jeung hiliwir angin nu nyambuangkeun seungit ringsang. Kesang-kesang harapan dikocorkeun ka unggal kotakan. Lengkah-lengkah impian dipapaikeun ka lebah galengan. Lembur nancep matok paninengan. Mangsa usum garum turiang pating arulang. Ingon-ingon tanpa tunggon ngajukut sisian tanggul. Sedang di langit kuntul ngabrul ngajub-jub laut. Dijajab telah katiga ngagurat tegalan sawah. Mun kudu mampah ninggalkeun lemah. Eueuh alasan keur mopohokeun letak nu gagetihan raga. Pacul nu salawasna ngaguar rasa geus ngakar sabarat renghap. Tresna kampung, tresna indung, tresna ning jagat nu ngandung. Hatur nuhun.